Udang teh mah rata keneh. Tah ieu mah geus asak nih euy. Beujeuna diala. Ah, diala ah. Colok. Colok ieu ah. Beunang. Ah, serap deh ah. Rarese pisan ngalana ge. Pung, kenaon Pung? Keur ngala gedang ah. Tapi meni hese pisan euy. Awas kira ku urang ngalana. Oh iya pangalakeun euy hese lu. Kalau lu kitu-kitu wae ge kabisa maneh mah. Urang kira tuh. Ayo. Itu bisa ngala lu kitu-kitu maneh mah. Colok. Hese ah tangkalna jangkung. Ya heuh jangkung pan tangkal gedang, Pung nu ponek mah tangkal sikut. Udah bari nagog maneh mah bari nangtung geura. Ieu anu geura. Bae ku urang kudu jangkung. Oh, sok. Nang mah awak mah sasampayan. Urang nyangap mah. Oh sangapnya, urang diaju. Bener nyangapna. Heeh. Kapung. Sok. Pung. Siap ah. Oh, siapnya sangapnya. Heeh. Sok. Tah. Mana kelak? 2 3. Tah. Tenang, Pung. Ah, itu bener sangap itu. Mun teu disangap mah mubah, Pung, sok. Itu sangap. Lain diantep. Jongjon euy beunang mah geus. Karim karim mesek dikuraknya. Ah, jongjon euy. Waduh, Pung. Kuleungeun nyangap. Nah, di sangap ku beungeut maneh mah. Lah, maneh mah tara bener bae. Kuleungeun. Nah, nyangap ku beungeut atuh nya heula mokot ah. Wah, atuh mubah meureun, Pung. Aduh, aing kumaha tuh, Pung? Coba anu mah. Tapi amis. Amis. Oh, ayo amis mah tuh. Lari keneh euy. Rada gede mah di panen. Pencok. Wah, waduh, capung keur panen euy. Ih, hebat panen capung euy. Pung. Waduh, Ah. panen? Panen ah tapi Hebat itu panen naon? Kacang tuh. Oh, kacang panjang. Heeh. Kacang panjang. Wah, hebat. Lumayan bawa kacang panjang. Tapi lamun disiksikan dipencok jadi kacang naon, Pung? Nya angger jadi kacang panjang. Dua jadi kacang ponok. Beda tuh kacang ponok mah, Pung. Eh kacang ponok lamun supaya yang ponok kumaha? Kudu rek nyebor. Oh, kudu Kudu deui ponok. Kudu menyebornya. Heeh. Alus topina anu na eta topi anyar. Anyar atuh topina ieu mah. Alus eh. Pamere ti produser. Buka geura alus. Aya naonan eta? Waduh, Pung. Nah, ieu aya celana dalam mah misalnya, Pung. Kangcut. Waduh, buah tadi kenapa poean ka bawah, Pung? Pulangkeun lah bisi isi kan boga nya. Pulangkeun. Bikeun anun boga plak kacang. Boga tuh, Pung. Boga. Pan urang mah lain kacang kieu, Kumaha? Kacang tanah. Kacang Unggal, tanah. oh, unggal puting disemprotna ge. Aturan saputing 3 kali, Pung, nyemprotna. Oh, Ngan teu daek we sirungan. Sapung teu boga ketang nya. itu urang mah nu kieu we. Oh, heeh ketang sapung teu boga plak kacangnya. Boga. Wah, isuk nu kieu, Pung, disemprotan. Heeh, arek ieu ge ah. Cibeas, Cebornya, cibeas. Susu nu saya mah. Susu. Oh. Jadi kacangna sadeudeuh kieu. Sama tuh buru alaan ya lapar cang pencok. Jadi pencok nih Oh, mampu urang ka dieu suguhan atuh. Ka dieu tuh parono keneh. Ada mau mata kilometer, Pung, sakitu batasan digemuk dia tara tuh. Sok ala. Ah, euy. Bantuan. Di ala. Ieu rasaan sari amis ieu mah ya. Amisnya. Heeh. Nya. Lima, Pung. Iya, siruman di situ. Lada. Oh, sireum lada mah. Aduh tuh, Bang pencok. Kumaha deui?